Tapi aya aya nu sentuhan-sentuhan anu hese, energi nu datang ka urang nu hese dicaritakeun, eta lah rahasia Allah. Nah, lamun geus datang ka dinya zadathum iman, tambah iman, sebab karasakan punya iman urang mah kuari gan disungut doang, encan karasa. Nu mantak engke di akhirat, asyhadu an la ilaha illallah, abdi nyaksian bahwa saya pangeran wajib disembah kecuali Allah. Sia wawanianan nyaksian, emang karasa ku sia? Ci henteu. Sia wani nyaksian? Ci aju geus kumaha tuh? Seret cek cek malaikat, ulah tuh bongan sia nyaksian, nyaksian ira sia nyaksianana. Lamun urang bahasa cenageh we geus sarah. Teu meunang cenageh kos kitu. Cenageh cek kolot.